Yarala wasaha pakah saja ki aksara sora a e i o u e. Hayu urang diajar aksara Sunda, kudu reas miboga benda budaya. Urang mulai diajar nulis jeung maca, najarkeun jati diri ki Sunda. Nyanding opat wangun aksara Sunda, aksara ngalageuna aksara sora, 13 rarangkeun jeung 10 angka moal sesami wano gagangna ki aksara ngalageuna gagangna cajanya tadana pabama yarala wasaha pakah saja ki aksara